Mana si jelema ieu oh hiji acan. Ah. Ngobrol jeung Google aing mah. Halo Google. Halo juga anen nu ganteng kos kiwil. Sia keur naon Google? Sia ngaganggu aing keur ngising bae. Aing dek nanya, meunang teu? Hahaha dasar sia hawu. Pan sia kitu amat ngomongna Google. Sabodo aing lah loba bacot sia. Aing dek nanya ye. Meunang teu? Dek nanya naon sia anen. Sia nyaho teu jodoh aing di mana? Jodoh sia keur diparende batur. Pan sia kitu amat ngomongna Google. Hahaha dasar sia rengit kebon. Sia Ebon ka mana awe nongtot-nongtot. Dek naon sia nanyakeun Ebon? Bogoh kitu ka si Ebon sia. Males amat aing bogoh ka tangkal jengkol. Bejakeun sia ku aing ka jelemana. Ulah atuh sia dicepok sia ku aing anen. Bodo amat, bejakeun pokona mah ku aing. Sabodo sia lah aing pesin. Hey Google, aing dek nanya ye. Sia geus subscribe jan ka Pasir Gadung TV? Males aing awe duitan. Ye, tuman sia duit malulu. Ulah poho subscribe channel Pasir Gadung TV. Awas ya lamun teu di subscribe dibelegik tonggong sia ku aing.